Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu di sarang pidangan dongeng Sunda Mitra urang dongeng di urang nerasina canu katuna. Kalayan ngabantu judul si Otong Mustika Belut. Setia can mang nerasina anca dongeng mugia baraya anu aya di mana wayanya. Elina kesehatan lahir sinadangan batin tiasa kahibur ke dongeng mang. Sok sanaos dongeng basa ajannya. Begitu dilancarkeun segala rupinanya. Tong hilap ira rojong channel mang teroy lan tombol syukri penuh acan wel. Mangga riah tos. Oke nuhun anu parantos like oke komen. Mangga. Supados teu jang kolong ngeting kana waktu urang sami-sami dangu keneh kumaha terasna ieu carita si Otong Mustika Belut. Wilujeng ngadangukeun rumah. Mangga bah, mangga. Sup atuh areta duanana teh arasup ka jero imah. Gek dariuk ditepas. Keur kitu harita tepo kadenge sora Ambu Imi anu tumanya kanu jadi salaki nya teh Bau Usman. Aya saha teteh Abah? Iya. Tamu urang yeuh. Gancang suguhan nya teh Jang Otong jeung Jang Oyim nu geus kasohar teh nu sok merangan gorombolan. Or kitunya. Olo-olo urang geus kadatangan eunya. Tamu Jang Otong jeung Jang Oyim teh ya. Ke atuh antosan sekedapnya. Cik eta Mu Imi harita panate bari ngoroyong ka pawon. Tekung silang geus cuah deui bari nyuguhan we. Olo, nepangkeun yeuh Ambu Imi. Nuhun we ditepangkeun sareng Ujang duaan. Nuhun Ambu. Nuhun Abi Otong aya Oyim. Nya. Ulah ngarepotkeun atuh Ambu. Ih sok tak asa aya wayahna we nya. Sesuguhna sakieu buktosna Ujang. Pek we ngarobrol da. Ambu membade ka pangker deui ieu teh. Cik Kamu Imi bari ngoloyong ka tukang. Atuh Bau Usman harita teh manehna teh neruskeun di ngobrolna. Tah jadi kitu Jang. Dia lembur tanya kejadian anu aneh loba anu kalengitan ngan baican kepanggi saha-saha jalma jahat nah yang di anu nganyawan kendi yang di aneh na tewe anu diruksa ku jalma jahat nah ngan kawiri-wiri aya anu lengit gitu tah jeng bareng weh waya jalma anyara pinanggih datang kaya lembur nelasi kala idar satrina mah disangka eta jalma weh anu jahat na teh. Tapi si goreng teh lain Jang. Malahan mah teh si kala idar teh ngudak jalma jahat na. Nu cenah. Oh, kabur kitu tah. Kasih si lembur. Diudak we kumanehna teh da teteh lah si kala idar gelenjap mah biasa meureun Jang. Kan barang diteang teh dina kayaan heueuh geus ngagoler we teh inget bumi alam. Mana kitu ge geus jadi korban jalma jahat na. Kitu. Kumaha eta si kalender teh? Nah teh can sadar tina kapiuhan anak bah? Ih can sadar nepikin kaki wari Jang. Malahan kamari mangis jubaran ku tabib nu nalah mas gimin tapi nya can anda. Boleh we da teu sanggupeun. Eta can kabundangan racun segala rupa Jang. Pamit teh kabotan uing hoyong mariksa teh. Sugaran uing bisa ngubaran. Wih. Ya pek we Jang. Tua aya di kamar. Puku kecan sadar. Mantak pika hari wangen sok inggis we teka tulungan nyawaan Jang. Mangga tuh. Kurang parihos ite. Dipariksa laku maneh tong. Bener Uing kru apa heula? Karena kayaan eta si kalaidar. Tugis gitu mah si Otong. Nuturkeun Mbah Usman asup ka jero kamar. Katingali harita teh di ngagoler we, pamarta alias kalider teh. Dina kayaan teh inget bumi alam. Tah ieu Jang, tuh karunya.
ngagoleh roe teu usik teu malik. Eleh, lari terunya. Aduh. Hayang kitu mah kawas uing teh heula euy. Nya bener. Meureunan basa kakeunaan ku racun teh ya. Bener tong. Kapan maneh ge kitu harita teh? Kabeunangan ku racun teh teh. Ki. Nah, naon abah mah teu ngartos ieu Jang? Mun abi ge kungsi kabeunangan racun. Ngalaman kajadian sarupa kieu ya. Nyata teu inget demi alam. Basa tarung jeung Nini Durga. Anu boga racun anu luar biasa. Nyata alhamdulillah uing mah bisa diubaran, bisa cager tapi lain ku tabib. Jadi kitunya. Nyatu ari Ujang tiasa ngubaran mah pek we tarekahan Jang. Susugana neta si kali idar teh bisa cager deui, ngara bisa ditanya. Saha bener nanu dising hareupan teh. Mohon mangga. Tapi mah bi tiasa ayeuna teh. Engke we wengi ku awi bakal ditarekahan. Jadi kudu tipeutingnya. Leres bah. Ya itu ayeuna mah urang ngobrol di we ke nungguan wanci peuting Jang. Atuh geus kitu mah kaluar we satu tasna si Otong geus mariksa kayaan eta si Kalaider. Tiruana teh ngarobolo di tepas. Bari nungguan cipeuting sabab cenah kuduan cipeuting si Otong dina ngubaran si Kalaider. Ke. Ieu teh Ujang teh bade kamarana sararesna teh. Ngaliwat ka lembur abah. Pugu abi teh bade ka pasir angin. Bade ngobrotna sayang Goromolan. Anu cenah kabejakeun dirinya teh. Usatna Goromolan. Nya nu kawilang loba we kitu tah. Geus kuluna kudu ditumbas lah. Ngarah. Teh ngaganggu ka warga lembur. Jadi pada kapasir anginnya. Sumuhun. Laras pisan Jang. Cenah mah. Abake nguping. Di eta pasir angin mah memang seueur gorobolan teh. Malah mah kos ka sohor we. Pangkuatna we tacan aya nu tiasa ngancurkeun kitu tah. Malih mah tantara oge taakeun. Mohon bah. Kuituna ku awi bakal diobrot kali itu. Lah. Lapar uing mah tong euy. Nak re maneh. Kapan kakara ge dahar lotek euy? Teuing atuh da kaleumpangkeun meureun. Janten laparnya si Ujang teh. Ke atuh antos sia kedap yeuh. Urang nita ka si Ambu pikeun mah sakeula. Ulah di kuping teuing si Otong masuk. Si Oji mah. Bah, entak ngisiin kan abdi ya. Itu nanaon kan wehnya ke antosannya. Jika harita Abah Usman bari ngoloyong ke tukang ngebajaan lu jadi pamajikan eta Ambu. Ini, bikin kaprak-kaprak wehnya yogikin. Yang dahar eta si Otong jeung si Oji. Atu geus kitu mah harita teh, Wimi memasak weh. Sedengkeun ari Abah Usman. Mahete pamitan sagedeung rek kabejaan harita ka warga lembur anu sejena. Yen di mana teh aya si mah nyata si Otong jeung si Oyim. Atuh Jang Usup mang banagi di bejaan we. Atuh kiwari mah di imah teh jadi lobaan. Bari nungguan wanci peuting da eta cenah si Otong teh bakal ngubaran eta si Kalaider. Atuh hari tanggal ngobrol we sarerea teh. Aiku koprol mah teu karasa. Wanci peuting kiwari geus sumanding kayaan di luar, geus kadenge sora jangkrik. Cicir siang-siang cari cangkas patemalan jeung pada baturna. Hari teh si Otong teh cacarita ditujukeun. Kabah Usman. Atas wanci jiga nama. Abdi bade ikhtiar narekahan pikeun ngubaran ieu si Kalaider.
Buahnya kumaha, Jang? Ya, abah mah kumaha Ujang wae ngiringan. Mudah-mudahan Ujang tiasa ngubaran teh itu. Jajong loh. Karunya sekali dari sana jadi orang dia, Jang. Tapi kudu ditulungan. Ah, nanas pisan. Mangge miharep sekali dari teh gancang cager. Gancang bisa diajak ngobrol. Arah kanyahuan we. Nya jama jahat nak itu tah saha-sahana. Datang tuwe meureun matak. Alaban kitu ge. Akibat tarung jeung jama jahat na Jang. Mohon. Mangawe diantos. Atuh geus kitu mah si Ohtong teh manehna asup ka kamar Pa Marta alias si Kalaider. Ngan bae harita teh manehna teh embung aya warga lembur anu milu asup ka asup si Oji mah geus cicing we cenah nungguan di luar. Iwal si Otong we di jero kamar teh jeung eta si Kalaider. Ayeuna bade lebet ka kamar, ayeuna ulah aya nu ngiring ka lebet. Antosan di luar salami abi ngubaran ieu si Kalaider. Duh, nya teu naon ja. Keun we abah sadari mah nungguan di dieu. Uing na asup we atuh milu. Keun bae ajakan ngobrol we kumaneh karunya. Keun we ibah uing sorangan lah. Nyak atuh kitu mah. Sup atuh si Otong mah ka kamar jepret. Kamar teh ditulakan. Geus kitu mah harita si Otong teh neuteup seukeut ka eta si Kalaider. Karunya teuing. Kakeunaan ku racun kawas uing. Lamun teu kancang ditulungan. Buah-buah nasibna moal katulungan. Hanya kudu kancang ditulungan kaya kieu mah. Aing kudu ngundang si Nakabahula. Hanya ceketa si Otong boga maksud pikeun ngundang jadi sobat nyata bangsa siluman oraya teh nyata si Nakabahula. Sebab iwal si Nakabahula anu ngarti kana urusan racun anu bakal bisa ngubaran pon kitu digabungan jeung Mustika Belut anu pibanda ku si Otong. Atuh harita teh guragiru we si Otong manehna teh geuk diuksila geus kitu mah meureumkeun panona. Bari harita cacarita ngagerok ka si Nakabahula. Nakabahula, ya uing otong ya. Wayahna maneh kudu da hadir. Uing butuh ku pitulung maneh, ya kana rapat. Hadir. Hadir, hadir. Kitu ceuk si Otong harita teh. Atuh teh kung sila kayaan di luar teh jadi pikasieuneun jeung pikakeungeun puguh we pikeun anu araya ditepas mah manehna teh kaget. Ngan ari si Oyim we anu geus teh kaget padak puguh geus biasa. Aya naon nya ieu teh nya? Eta suara di luar angin kuat ka ngagelebuk kitu. Ih. Jeung suara anjing mani babaung. Kata iya tuh yang naonnya lah. Alah tanya iya, kumah itu teh. Nah iya, alah, mana dikasihkan kia angin. Ih, cari cing. Wah, gitu aja hubungan aja Jang Otong nuker nareka. Ya bisa jadi, bah. Ambil masyun, bah. Alah, nah ya naon iya teh. Abah, ya imah nu asa ngariek kieu. Riek. Imah teh ngadak ngariek. Tapi sahari lagi eueuh anu wani ka laluar. Da kareta si Oyim ge harita teh cacarita. Tenang ulah sieun. Mana naon? Ieu teh hubungana jeung si Otong anu keur ngubaran eta si Kalaider. Wah, jadi kitunya, Jang. Nyari gitu mah tuh. Gua cari cing weh namun anak-anak uy. Cek bau Usman ada tengah ulag. Ka batu rena ulah nepikin ka kala luar. Rap kiwari mah angin teh radak. Lengit luka ting kamana. Kayaan geng geus teu ngarieg deui awalias ka teu
eundeuk-eundeukan imah teh. Kawas dioyagkeun kulini. Di jero kamar harita teh, si Otong geus cacarita jeung si Naga Bahula. Aya naon, Otong? Ngagerohan ka kaula. Nuhun maneh geus. Nuhunan kanapa ngakiruing? Tating tenjo ku maneh euy. Iya ya jelema anu kakeunaan ku racun. Anu kacida ampuhna. Kawas racun anu kungsi kakeuna ka uing. Sawatara waktu ka tukang. Jadi wayahna maneh kudu nulungan euy, kudu ngubaran. Cah. Heug wae Otong. Kaula bari sing ngabantu. Nah, beti tulungan segala rupa. Nah, sahaya teh. Aduh, kata ing. Hari cenah mah ngaranna teh si Kalaidar. Ieu jalma teh ngudag bangsat. Kan bae bangsat teh jigana teh boga racun nu kawas. Beunang ka uing teh. Kukituna iwati maneh anu bakal bisa ngubaran. Jadi wayahna wae sok sanajan uing teu wawuh ka ieu jalma. Jeung duka teuing saha. Tapi ari sesama manusia mah buka kewajiban bikin tulung tilulungan. Jadi kitunya, kitu gending ari bangsa manusia mah. Sok sanajan teu wawuh oge tulung tilulungan ka sesama, dikawas bangsa kaula. Hare-hare we. Aya sok kacangan ayeuna mah urang ubaran euy. Uing rek ngagunakeun ieu mustika belut. Maneh ngagunakeun eta kemampuan maneh dina urusan racun. Mangga-mangga heuh atuh kitu mah hayu. Urang gancang ubaran babarengan euy. Kitu harita teh atuh. Duanana teh kiwari manggis nareka. Kulantaran si Naga Bahula anu ahli dia tawa. Apa kena urusan racun? Manehna teh ngagunakeun kamampuan anapon gitu deui dibantu ku si Otong ngagunakeun mustika belutna. Akhirna mah harita pamarta leus Kalaidar teh ngulisik. Sabab teteh laki wari manggis leungit tina pangaruh racun nu disebut racun kalawi sairang teh. Nyah beuntah. Tapi hari tadi tinggali teh masih keneh ranyai. Atuh si Otong teh bungaheun ningali eta si Kalaidar geus cager mah. Ah, geus cager geuning. Cuk maneh geura balik deui euy. Naga Bahula. Sab ieu jelema teh geus cager. Hanya Otong. Geus lilir. Bisi kaburu nempoeun ka aing. Bisi sewakeun euy. Ayeuna aing bakal balik Otong. Nyajuk. Nuhun euy. Sarua sami-sami euy. Kaula pamit Otong. Kitu ceuk si Naga Bahula barelas wae tu ngilas. Leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Si Naga Bahula mah balik wae ka sarakanana. Atuh si Otong merhatikeun eta ka si Kalaidar. Anu bari rucang riceng we manehna teh. Cung jengkat bereh. Kiwari mah samar-samar di hareupeuna teh aya saurang pamuda. Aya di mana ieu teh? Saha ieu teh nya? Aya-aya aya di ieu ieu teh. Cik pamahar tali si Kalaidar. Kumaha? Mamang tos sadar ya nama? Iya teh kapan di kamar? Di bumina bagus man? Ay, di kamar? Kapan saya ingat? Kuring mah. Keraduh harapan yang harapan musuhnya tak bangsat. Nunggis ngalukukin tindakan jahat. Ka orang lemur. Mohon rupina mamang teh kakenaan kuracun. Dugi kate imut di bumi alam. Tapi ayeuna tos dadamang alias cager.
Gitunya. Anyaknya. Ayo mah. Kuring kakara ingat. Eta jama jahat licik. Ngagunakan racun. Ke. Ayo iya ujang teh saha. Nah, ujang nungus ngubaran ka. Kuring teh. Mohon. Abdi nutos narekahan jantan cuka ngelantaran ngubaran mamang teh. Hai nyanuhun weh tuhnya. Kuring teh ngesager ayo nama kesaha ujang teh. Ngaran uing otong. Barang disebutkin ngaran si otong eta si kahidar alias pamarta teh mani ngaran juga gitu. Sebab jajaka atau pemuda anunggis nulungan kamana nanti ngakukin ngaran si otong. Otong. Nah seperti anu kaget. Henteu jang. Sebab geus kasohor kapan ngaran si otong. Anu merangan goromohan lin. Laras pisan. Uing nusa lele ieu merangan goromohan. Mangawe nama keluar. Itu Pak Usman sarang warga lembur tos ngantosan. Nyanuhun wae parantos damang mah. Mamang teh. Ya ayo jang. Atuh geus kitu mah eta pamarta. Alias sekali dari keluar di jero kamar. Lutrak panto teh dibuka. Atuh sararea teh bunga sabab kiwari masih kalender teh cenah geus cageur. Kumaha jang? Ahe geuning eta geus bisa leumpang. Geus sadar sekali dari teh. Mangga sadar ya kalidar. Cari tak dirinya. Ehnya. Ayana kuring tengah cager. Alah, nuhun we. Ngeus narekahan. Ngubaran kuring. Benar kuring teh kakenaan ku racun. Sewaktunya ngarepan eta musuhnya eta bangsat. Wow, jadi gitu. Buhun kapanak teh di sisi lembur teh. Saderek teh jina kayaan terus teh inget di bumi alam weh gitu. Ke nah sahan udah sing harapan teh. Hari ngaran nama Kusnadi. Ya ta. Eta teh jama jahat na. Hari asi coba bodas. Oh, jadi nuni payun di sing harapanku mamang teh. Nyata si Kusnadi alias si Coba Bodas. Bener jang. Apa yang aneh gitu mah. Hari si Coba Bodas anu ngelaku nama tangtu. Kajadian di lembur teh. Bakal aneh. Sampai belum penuh kalengitan. Teka tinggal di jaman jahat pun kejadian diruksak. Daita si Coba Bodas semoga ilmu aji halimunan. Ayah nah kekeke na ujang makawas anu ngeswawu. Kaita si Kusnadi alias si Coba Bodas teh. Cek si kalaider di aspa marta harita panasaran tumanya kasih otong margi wing kungsi adu harapan malam sama para kali basa krik di cangkal aku wing tapi manehna kabur oh gitunya cek pak marta harita panena bari sajeroning hati nama harita kegerentesan sorangan kena yete si otong teh anak aing gitu lamun nya anak aing teteh lalain jama biasa bisa ngubaran segala rupa jeng deh bisa ngungkulan goromolan jeng jama jahat pangaranan bisanya mengharapan si juah bodas tang tuwe pangartina teh lain jore-jore ah keke orang tilik tengat-tengatnya banget nanti telak-telaku aing mah hanya asasari mbak jeng aing ayah tapi benar gitu anak aing ya teh cek pamarta harita aliasi kalidar ngahulang we kunaon jang syadari kalidar buat ngahulang ente bah jadi gitu nyaru disini harapan ku kuring teh nyeta si Jubah Bodas anak anjaka
manehna teh licik, bisa kabur, ngagunakeun racun. Sacak-acak pun teu ngagunakeun racun mah. Jeung kuring teh waspada, meureun bakal kacangkalak. Nyakeun we lah. Nu penting mah saderek kaider teh geus salamet. Jeung geus kanyahoan jalma jahatna tah. Jadi urang teh kudu ningkatkeun we kawaspadaan teh. Tangtu lamun kadatangan di eta ku si Jubah Bodas teh. Weh urang teh kudu tatan-tatan we sabab kumaha jang hareupanna ari. Oh, tekanya yang ketinggali jirim nama. Oh, kapan hese newakna itu ye. Cik deh, tang tuwe lain jama biasa. Oh, laras pisan, bah. Bikin yang harapan atau yang kalak atas si Jawa Bodas, itu gampang. Margi lianti boga musirat anu hebat. Mana teh? Licik. Tak itu. Jadi, kok itu nama, penting mah urang kudu waspada bae. Saya teka pola kudu nyumputkeun barang-barang anu berharga. Ulah nepikeun ka pangih ku eta si Jubah Bodas. Oh, benernya. Loh. Tapi kumaha jang? Lamun eta si Jubah Bodas teh datang di kalembur urang. Terus lakukan di tindakan jahatna. Sok sana jadi sumut-sumut kumaha teh pasti we nyokot naon wae kitu dulu aya. Santeuna pami. Barang berharga paratus disebutkan mah di tempat anu aman. Tidak nyokot barang-barang nu biasa mah jika namu mah. Pasti nu diincar nanti barang-barang berharga. Labah sama si Jubah Bodas mah lain bangsat biasa. Ah, kumaha weh atuh kujang, kumaha jang lamun ujang teh. Nya ulah bakal ninggalkeun ieu lembur. Bisi-bisi eta si Jubah Bodas datang deui ka lembur datang. Bikin laku ketindakan jahat nak itu tah. Ada ayah ujang mah. Ya orang dia tidak gede gue gitu. Mangga. Kan abi mau waka ingkah di lembur. Sebab ada intan mah. Tapi mau hati salami. Mari abi teh badan teraskan lampahnya. Tapi ken ke pasir angin. Barang disebutkan. Si Oto ngarek nuju ke pasir angin. Si kalai dari teh harita mana-mana curi ngak. Kapanan pasir angin teh merupakan padumukan manehanana jeung Mbah Hamzah. Kayak-kayak dah rek naon ke pasir angin jang. Abdi bade ngobrol ku rombolan mang. Nu cenah di eta pasir angin teh kawilang pusat ku rombolan anu ageung seueur ku rombolanna. Jeung di kacida pangkuatna. Bade dihancurkeun bae lah. Kitunya. Jekarita pamarata alias si Kalaidar. Iya si Otong tereka pasir angin. Tang tue. Maka aduh harapan jeng bahamnya. Aing kudu mastikeun nah bener ieu teh anak aing atawa lain. Aing jadi melang hari wang. Lamun iya si Otong anak aing yang harapan bahamnya. Itu cekaranta sate pamarta alias si Kalaidar. Ke. Jadi reka pasir angin jang. Laras. Ke rieu saha ye. Hiji deui batur ujang. Kamari mah. Uring teh ningali ieu. Si ujang ya kawas lain orang dia ieu mah. Cek si Kalaider hari teteh tumanya deui. Laras ieu si Oci. Oyim. Sebat uing. Di lembur. Oh, jadi teh si Ojimnya. Basa ditingali ka si Ojim. Bet bengetna teh sarimbang jeung Mang Eod. Seutik gedena pikeun pamarta alias si Kalender manehna boga kayakinan jeunah. Moal moal ieu teh anakna nyaeta si Otong. Jika Mang Eod sok senajan aing geus tila ninggalkeun lembur. Tapi ieu teh jeung jika Mang Eod. Jika Mang Eod keur ngora. Moal bawa bener, moal salah deui. Ieu teh jika nate si Otong jeung si Oyim. Si Otong anak aing. Cek eta si Kalaidar alias Pamarta. Kunaon mamang kawas anu ngahulang? Henteu jang. Henteu.
nya mamang teh teh asa inget ras inget. Aku ngisi lalajo pertunjukan orai. Asa inget ya. Eta anu pertunjukan orai teh ahli pisan. Anu nalahna teh mangeod. Tah ieu budak teh. Jang Ohim. Mani sarua pisan jeung mangeod. Tukang orai. Hah? Harus pisan. Margi ieu si Ohim teh putra Mang Eod. Nyata pawang orai. Uguh ya tuh basa ngadenge kitu mah. Si Kalaider beki yakin. Tetela eta teh si Otong nu jadi anakna. Hatena jadi takiwur harita teh tapi can wani kedal. Lamun manehna teh pamarta alias nu jadi bapana. Tapi manehna teh nyumputkeun semuna. Dapu gua tuh hari kudu terus terang mun manehna jadi bapana teh can waktuna. Bisi-bisi si Otong teh bakal malik nyewa atawa wangaku ka manehna na sok homo lamun. Si Otong nyaho yen manehna teh asup ka goromolhan. Benar. Lamun kitu mah ieu teh anak aing. Nyata si Otong. Tetela. Anak aing. Ieu mah. Kumaha nasibna si Siem di lembur. Meureun ditinggalkeun ku si Otong. Nangis pol kasalaki deui atawa henteu. Sabenerna aing teh hayang kadahalian aing teh bapa si Otong. Tapi dina kaayaan kieu mah can waktuna leung basa lamun ngaku ka aing jeung deui teu mika ngewa. Kumaha lamun mika ngewa kakaranan ku aing teh ditinggalkeun jasa teh diurus. Komo lamun apal aing teh asup ka goromolan tangtu bakal ijin ka aing teh moal ngaku bapa. Gitu cari ke pamarta alias si Kalaider. Ya, ieu nama dangeus cageur. Bisa derek Kalaider teh. Nya. Geus we ieu nama. Urang salare. Da kayaan teh geus peuting yeuh. Mohon atuh mangawe mamang mah garais reureuhkeun. Ukuwing ge tunduh ieu teh. Nya. Nuhun sekali deui. Kuring tinggal nuhunkeun kana jasa ujang. Anu geus dulungan kuring. Mohon sami-sami keun da kangaranan tulung tilulungan sama geus jadi kewajiban uing. Atuh geus kitu mah sararea teh. Reureuh we rek sarare sabab kayaan teh geus maju ka tengah peuting. Keur saheulan man-man mah cari cingwe di imahna Bau Usman. Bikin nganti wanci isukan cek deui kapanan si Otong jeung si Ohim teh cenah moal waka ninggalkeun eta lembur meunang sababaraha poe mah heuleuh mitra waktosna parantos teu nyekapan ya sakeula urang tuna jajar cata si Otong musti kaluti ka di urang teraskeun dina seri anu salajengna nya mangenuhkeun dina seri parah tosanana hapunten tina sagala kakirangna mangga amit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.